Waduh, teh. Eta meni demplu. Naon sia teh nu demplu? Eta nu nyangkewok. Naon nu nyangkewok goblok sia sangat kitu we ka aing teh dasar si Agung. Teh, tadi ka mana ieu? Atuh ka mana? Ayo si teh emang moal ditanya meni sok kitu wae ka urang teh. Nah arek naon atuh sia teh? Lain arek naon. Sengan tunya tanya ka aing teh. Eta si teteh mah meni ieu. Meni Sia naon ngadaleuan naon ka aing sia teh asa ngan balik sia mah Euy, bangun kitu. eueuh ieu anu Naon ieu teh? Teu make anu ieu ning nu celana jerona. Naon ieu teh si goblok aing sia dasar si. Eh, Naon ieu nuju teh? naon ieu teh eta? Pan meureun nempo meureun ieu teh keur naon kiraku. Lain. Teu nyaho sia teh. Heran eta teh jang naon daun kitu? Ai maneh pan jang daang nu kieu teh pura-pura Oh, sok teu nyaho didahar. pisan. Teu nyaho heueuh sia teh. Lain mana teuing ngadangan daun nu kitu mana teuing ngucrak. Naon nu ngucrak goblok sia. Eta mah ngucrak. Naon ai sia. Kamari sampaian kabur. Teh, Naon? keur naon? Kadaleuh aing teh keur mengkeun sasampaian ngan tatanya. Atuh, salah tali na kudu kitu mah teh. Naon atuh sia teh? Tali eta we atuh. Tali kutang. Kutang goblok sia sakumaha hina sia. Dasar si bagus. Cang kudu teu sera luhur naon. Salah luhur kieu eh. Ih, geuneuh kieu aya ieu jadi hanap nih. Eh, keur naon mulungan nu kitu? Eh sia ngan Lain ai sia, ai sia. Aing teh. Ek di emam nu kitu? Nyaho jang ubar ai sia teh nyaho kitu. Meureun makin bau. Naon goblok di bawah. Etana makin bau ngamam kitu. Ih, sia nggak tuh sopan teh suara si bagus. Rese kieu oge. Rese kieu oge. Teh, Naon? keur naon ieu? Keur ngala ieu turubuk ieu teh kieu teh. Aduh. Sia teh geuning eueuhan. Tapi bagus ngala turubuk mah teh. Jadi mungkin kesed kana etana teh seset. Eh sia seset goblok. Oh, itu si teh teh. Naik aing ngarang taekan aing mah kagok. Naon kita sia nya. Naon dia rek labuh. Dah, aing rek maksakeun naik sugan bisa. Bisa sih. Aduh, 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 sia naon eta rek labuh. Oh, aing teh sopan pisan. Lain teu sopan. Eta lamun rek labuh ka handap ngana teuing. Kajen. Bisi kasura. Surat naon sih aing goblok aing teh. Aing teh keur rek nganu kieu patut tajang da angeun. Keur mah geus kohok ke kasura deui teh. Goblok kohok-kohok aing sia. Si bagus. Tuh eta si teh anjing arek naik kudu dibantuan ieu mah. Goblok. Sia naon? Aing sih bantuan. Bujur aing dirangem. Apa naik naik lain eta teh bete. Piluan aing sia. Dibantuan ajar aing teh kunaon aing sia. Bangun teh make celana jero asa geunyal ka Goblok aing sia. Aing mah angkut teh sopan dasar si belagug sia teh. Kacang teh geuningan asa gararing, aya riweuh. Eh? Jualan kacang. Nuju naon? Karenangan kacang inci ai sia naon. Nangan kacang. Heueuh, ah mantap. Ah, ari eta kacang si eteh teh. Kacang naon ai sia? Pan eta nyelap ning dinu eteh kacang. Kacang naon goblok ai sia sakumaha hina. Kacang naon ai sia? Dasar si bang. Aduh, kunaon? Kunaon? Ai sia kunaon aing geus derjal tukangan aing. Sia kunaon? Atur mah nulungan rek labuh ieu teh kumaha si eta teh? Heuh, nulungan rek labuh. Bohong sia mah asa ku Lain. Coba lamun labuh ke bisi kana tunggul naon? Lain naon-naon teh si eta mah meuni sok kitu wae. Nah, naon atuh da jol di ka aing sia teh. Geunyal bete kacabak. Goblok sia naon? Dasar si bagus sia. Teh, nyanak naon ieu? Daun gedang kitu. Oh, daun gedang. Heuh, rek naon tatanya ka aing atuh kos pura-pura teh nyaho ai sia. Bangun uih salaki, bangun meh seuseut nya. Naon mah seuseut ai sia asa kitu kitu sia.